Yunawan, Mang. Awas. Waduh, si Amang. Awas. Ingin orai. Ningali, Pet. Pet. Mantap lah. Batal. Lah dia nya. Orang mah deun nutupkeun lah ukur. Ayo alaon. Kalah cari cek. Tapi anjir. Hese ieu teh kana kieu teh ya. Ih. Ah eta mah lauk eta lain-lain layur tamah euy digana teh. Layur. Cek tadi kitu geuning mah nyata lauk. Layur bolong. Layurna geun. Padahal layurna ieu mah. Sakilo 2 pungun ati ieu mah. Kagak hajawan nu gede mangalana. Ye. Lain duga gua deket haji di dieu deui. Di tukang seuhan. Ieu mah tangkap ieu mah. Cangkeng kurang mah deuh. Layur kitu. Palukennya di China. Oh, mengelit. Oh, pantesan kait eta anu. Mengelit. Iya, Pak, eta mah, Pak. Bagoy gede eta mah. Gede. Lo aya, Pak, ieu. Iya, bener teh. Oh, besos. Isi kana eta. Lain. Cek urang teh aya. Sabar dieu. Dapet kira dapet. Pet. Wajah-wajah lemas, putih dan lesu.